urang lamun hadiah teh wa ila arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amat min masyariqil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha wa min qafin ila qafin dina tariqah mah wa min qafin ila qafin ti gunung kop datang ka gunung kop emang mana eta ditelitilah ku Nasrani jeung Yahudi selalu kiai-kiai anu khusus sok menyebutkan min qafin ila qafin di mana ieu Jabal Qaf gunung Qaf mantak lamun urang dek merenung dina tariqah aya zikir perem teh seakan-akan orang ulah neuleuh kana dunia jadi berarti ka Allah bae dek tapakur ge perem mengalihkan sebab anu ngahayal ge perem kan anu ngahayal kieu nu geus kabayar 5 bulan nu can kabayar berarti sabaraha bulan deui mangkani ngaju mundur ye usaha ye kabehna kan 3 tahun nyokot 3 tahun kan perem ya ge perem bakir hayal mantak tapakur jeung hayal geser saeutik ngan beda tapakur mah aya kolom-kolomna mantak teu sambarang ada teu nuduhkeun mah tapakur teh pajar ngahayal lain aya tapakur naon tingkat mana hampir sarua aja ngahayal bos gitu lain nu ditapakuran teh naon napakuran khalqu napakuran dan lain-lain sebagainya giring urang kabehan ye jami'an datanglah ka mauqif ke tempat nangtung rantung kabeh jelema Allah anu teu digiring kabeh ka baduy kagiring bae kabeh kuari mah manehana lang teu asa digiring aya naon dararia aing ngaing dia mah dia ulah ngaganggu ka aing moal ngaganggu ka dia satungsung dia teu ngaganggu aing ngamankeun ka dia tapi mun dia ngaganggu ku aing dia golok ngaing hujanana nyampai di tak-tak dia eta kan baduy tah kitu tah kagiring bae kabeh ois pokokna mah nu gunung karang demi gunung karang kagiring kabeh sadunya benua anu 5 di luar benua ge andai kata aya jelema kagiring kabeh jin makan di luar jin mah di luar benua aya jin mah ye komo malaikat mata manggeus malaikat mah kapan di langit tempatna nu di bumi aya ya ka apa buna silih ganti engke asal maghrib nu ieu turun ieu naik turun ieu naik nu diproduksi per subhanallah per la ilaha illallah per wudu eta mah geus lain lalagan di luar ieu nu teu kajangkau ku urang aya makhluk termasuk jin malaikat matak urang lamun hadiah teh wa ila arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amat min masyariqil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha wa min qafin ila qafin dina tariqah mah wa min qafin ila qafin ti gunung kop datang ka gunung kop emang mana eta ditelitilah ku Nasrani jeung Yahudi selalu kiai-kiai anu khusus sok menyebutkan min qafin ila qafin di mana ieu Jabal Qaf gunung Qaf hese Nasrani jeung Yahudi mah meneliti Jabal Qaf tapi waliullah mah perkumpulanana di Lubnan Libanon aya nu setahun sekali aya nu sebulan sekali anu seminggu sekali tergantung kumaha pangkat-pangkatna tidinya engke ngayakeun multaqo para aulia Allah dilangsungkeun engke ka gunung Qaf surtilan para wali Allah untuk sakabehna paling ge hanya tiluan ke nu ka Jabal Qaf kapanggilan ke di itu mungkin jeung Kangjeng Nabi Khidir jeung Kangjeng Nabi Ilyas tidinya lah bakal aya di alam mana rentul ke jin kadeuleu malaikat kadeuleu urang mau nyaritakeun kos itu apa nya atuh sabdo sia
ceritakeun alam tak kos kitu tah aja namun teu mungkin atuh mun saya mah datang ka dinya meureun pengertian geus betah di dinya bae atuh sia mau bodoh los kos kitu tah moal disebutkeun atuh ku waliullah wa ila arwahi jamil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amat min masyariqil ladzi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha wa min qafin ila qafin aya mentak aya kafir keur menelitinya nanti unggal negara ngan dibere ku Gusti Allah aju nyebrang plek aya di negara mana kafir keneh nyana bingung aya makhluk-makhluk anu nyana teu nyaho ko bentukna kararieu ngomongnya nanti nyambung jeung eta tapi nyana aya di dinya nah satu ketika kapanggil jeung waliullah anu keur kabeneran ka Jabal Qaf ditanya gitu ditanya oh ieu mah lain negara anu aya di peta cak waliullah di peta mah hanya Asia, Amerika, Afrika gitu, Australia, benua gitu, Eropa. Tah, ieu mah di luar anu 5 eta. Mana ieu dibejakeun? Ieu adalah Qaf. Tempat naon? Tempat para malaikat, tempat para jin anu bararesih, tempat para wali nu bararesih. Kok kula bisa ka dieu? Maha kawasa Gusti Allah. Langsung nya asup Islam tidinya. Balik brai deui nyebrang deui brai aya hasil riset penelitiannya akhirnya asup Islam teu saeutik urang Amerika teu saeutik orang Yahudi nu aya di mana bae ketika meneliti asup Islam jadi hidayah teh macam-macam aya nu di imah bae nu kudu leumpang eta mah rahasia Gusti Allah Subhanahu wa taala ngan ieu mah kabeh nu di mana bae digiring bae jami'an urang terus insyaallah datanglah orang ke mahsyar, datanglah orang ke mauqif. Baheula keur urang di dunia kuari iman ka Allah aman. Aman geus mah. Nu kafir aman sarua bae. Tinggal ngakejeburkeun doa. Bendera masing-masing aya di dieu. Panggedena bendera Kangjeng Nabi urang. Wah! Bacaanana la ilaha illallah Muhammadur kurang sok dibaca hari lebay tarawih tas tarawih wa tahta liwa'il sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sairin hayang digiring di handapan bendera Kangjeng Nabi urang ya Allah wah aya deui bendera Firaun si hade besi masuk kadinya bendera Abu Jahal ge embung dipasang weh eta bendera aing ulah sok dipasang-pasang kitu cak Abu Jahal geus langsung make bendera-bendera tetep malaikat ngacungkeun bae ulah cak Abu Jahal sebab di Cikupa aya anak buah ente kan supaya nyahoeun si ade ulah salah bendera wah mana cenah bendera Golkar neraka sia kajian kumaha ge neangan Golkar di ditu blon teh budak ustad deui tolol batur kipudoli moal salah lah aduh Gusti Allah neangan Golkar di akhirat moal aya ketua Golkar na ge geus modar ieu mah khusus hukum-hukum aturan di ditu ya Allah kabeh jami'an nah nu mukmin muttaqin aman anu kafir ge geus lain aman gitu maksudnya nya geus tinggal di kerangkengan tinggal digusur kuari mah aya jelema nu tatadina bergaul jeung jin jeung setan bergaul emang masuk osok kumaha bergaul jeung setan ieu nyana nyenget menyan make iket gelang bahar di dieu gede ke baju hideung yang muti Banten Gunung Karang yang anu ti Pasilian aya ti Pasilian yang anu ti gitu naon karena mau aya kene yang di mau geser bae Sukabumi datang yang ukur si muda aya kararepet naon wah aya kararepet buat Sukabumi berarti yang
Oh iya yang mentak diundang ya ka dia iya aya permasalahan naon iya yang dagang aju manehna lapor ka dia dagangna rugi bae teh supaya kumaha mah atuh tidak mau dituyul bae nu gampang eta tak pas kitu eta karena bergaul jeung jin. Ieu aya Al-Qur'an lain lalaga. Sing hade ta ieu talar ayat ieu bae ieu. Kabeh sing hade. Ya. Ieu bergaul karena jeung jin jeung setan. Ngabahasakeun jin di dieu maksudna jin anu kafir atawa jin anu maksiat ka Gusti Allah. Anu nyasarkeun ka urang. Urang keur lempang. Saya sia sambarangan lempang ka wilayah aing. Henteu pamit heula dicekek sia ku aing. Pamit atuh sia. Ieu teh wilayah aing teh nyaho sia tah deuleu tangkal kisrut. Kunaon dina Al-Qur'an ieu lalakon kos ieu sugan urang mah eueuh. Mulai urang ser nu boga di dieu. Sahibul wilayah kudu kumaha tadi lisong gede endeun make ancak di dinya kuean setik mun aya bugis papais jin beuki ka bugis para jin masyaallah karim model lihat yelah ancak tak eta ngaranna bergaul jeung jin jeung setan jin kumaha deui eta kumaha sorana sia ku aing anu diutus itu kan deuk hajat hujan kajen kukuman lapor sia kai aju kudu kumat botol bungkus ku sempak nu hajat aju ayun ku sia handapna teundeunan ruhak di dinya teundeunan buhur bebeja ka aing tahan gitu hujan tah atuh sia keunaan teu bebeja ka aing wilayah aing hampura ayo gerak-gerak dituguan gua ini ulah salah handapna rotian sial jasa setan ayo pada sia nu sok karar itu ieu aya di dieuna masyaallah pajar urang eueuh tempatnya kurang bagus jangan kamar nu sepi dokter geus ka bapak geus cabut aya pakuan tadi beteung mun loba mah bisa pake ngabangun imah teh pakuan aduh setan juri goblok ieu kunaon kararieu ieu dah geus etalah nu kos karar itu di mana tete tempat-tempat tukara itu aslina tuh deuleu di Sukabumi Jampang Surade Kakidulan mana deui tuh Ciamis nu kamari tsunami teh mana kara oh panjang geus kadinya ya berarti sia nyaho eta Pangandaran tuh Yogyakarta anu sok ka gunung teh naon garapod kadinya panpun geus kadinya nu hayang boga anak aja nyokot daun teh diusulkeun ka ditu ternyata tah itu kepala nage rombongan anak aja gambar lagi bepan anakna percaya pan nutup buka anak-anak eta kudu kadinya ka gunung di Yogyakarta ya ngali bejakeun besi ka kadar itu aing mah nyaho bae geus cenah kiai ka ditu atuh geus manggeus bae atuh berarti ge ya ulah loba ngomong
Yogyakarta. Masya Allah karim. Di NTB pegunungan nu di dieu paranti mujahadah, nu berah dieu paranti muhasabah. NTB lain lalagaan, gunung-gunungna laluhur, paranti tirakat cek bahasa orang mah Riyadhah, belah dieu aya hiji jempil gunung anu sulit didatangan ku jelema mun teu pamit heula ka kuncena di dinya. Tur lain paranti Riyadhah tamah di dinya aya bakalna teh hiji tangkal, di dinya bakal aya nu ngarumbay. Ta eta teh akarna bisa dicokot, kemudian nu ngarumbay kos caringin teh naon ngaranna eta nu ngarumbay kos caringin teh? Naon ngaranna teh? Di tangkal-tangkalna teh sok ngarumbay. Hah? Etana jeung daunna berbagai-bagena didinya bakal ditetep diticingkeun ku kuncena dengan babacaan-babacaan di luar Islam. Sarua unggal daerah NTB na seberang aya, Jawa Timur aya, Jawa Tengah geus karuhan, Jawa Barat hambalayah di Jawa Barat mah Ciamisna aya, Tasikmalayana aya, Pakidulan ka ditu urang sok zarah. Eta aya Cirebon, sekalipun di Cirebon ambualaya urang datang ke Cirebon, di dieu nu toriko, di dieu nu solihin, di dieu anu hikmat, di dieu anu kadugalan. Salah datang ke Cirebon, datang ke dia zikir be ilallah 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 takbal. Aya naon ya? Cirebonan itu sasar zikir, tinggal zikir. Masya Allah, hese diberantas. Tuh Banten sarua bae, ieu Banten di dia kesultanan. ilmu kesultanan geus eueuh, tinggal aya ilmu kedugalanana paling hikmat aya ilmu kesultanan mah teu diturunkeun. Sebab ketika sultan hiji sultan dua tah kabelah dieuna nyana istikharah geus teu mampuheun neruskeun tilap kitabna aya keneh nu mantak bisa nyaritakeun Banten ieu ilmuna dina jurusan-jurusanana ilmu hiberna bae geus sok dicaritakeun ku ari geus eueuh. Hanya tinggal ilmu kadugalanana doang. Dibuatlah organisasi, ente nu nyarah organisasi Banten. Etalah ilmu jin. Datang ke Banten. Yang naon dia? Iya, kula nek geus yaon. Dia nyaon teu ngai. Aing teh umur aing geus 400 tahun mun teu nyaho Mas. Nyaho? Bahkan bisa 500 tahun. 500 tahun hidup kan namanya. Namun sia yang saraing gak dia paling dipandian. Tuh ulah lagi gede jas. Ayo berjuang. Yang negakeun Banten supaya lestari, khususnya Banten umumna Indonesia. Ye aing ye akar Banten. Pang-pang namana ulah nyaritakeun pang-pang. Sok aja calutak sia ka guru. Waduh, wahara jasa. Bunggal daerah. Encan urang ka ditu, ka Sumatera. Bah, leuwih dahsyat teh ka Sumatera. Maung bisa ditaklukkeun gajah, bisa ditaklukkeun buaya, bisa ditaklukkeun. Ilmu Sumatera kan, Lampung. Maka ketua suku, kepala suku teu sambarangan di Lampung teh. Mentak timbul tulale gajah pakai cangklong. Eta teu sambarangan nyokot gading gajah teh emang kumaha gitu. Namun orang pasar Kemis datang ke Lampung haju aya gitu gading gajah ngagola dicokot moal kebal deui modal. Cek ukuran tapi di ditu aya nu naklukeun gajah, nu naklukeun maung, singa dan lain sebagainya. Lempang deui urang ka ditu ke Palembang. Ke sarua kepala suku kena leuwih dahsyat deui dibandingkeun jeung Lampung. Sebab kerajaan Palembang lebih tua tibatan Lampung. Lompat deui urang ke Kalimantan. Wah, lebih dahsyat deui di itu. Nu mantak urang Maluku, urang Kalimantan lamun geus datang ngagedoran Jakarta, ketua MPR rajana ge kuat kangge geder. Moal kuateun emang kumaha gitu. Ieu kuari urang lamun kalut di Indonesia kalut, kala luar ketua-ketua suku kepala suku ribut. Amerika ge sieun sebenarnya. Sionan atuh anu jelema hiber di luhur ngeong. Cek Amerika waduh, mesin apa itu ya? Bingung aja orang Maluku emang tuh bisa hiber bisa. Ya Allah ya Rabbi.
itulah Indonesia eta ilmu jin nu kasara itu ilmu jin aya di dieu nah lamun urang nyaritakeun jin-jin setan-setan nu aya di arurang keneh ieu oh ambalaya di kematan setan teh ku urang teh jadi anak buah setan sakumaha kahayang setan diturutkeun ku urang teh jadi anak buah setanlah jadi kepalana seri setan seri juri seri jin dipermainkeun ku aing sia sakali nyana nu lurus dua kali kali itu ngaco gitulah tiba heula setan hayang menguasai urang tiba heula jin hayang menguasai urang ketika orang digiring kabeh di masyar datanglah ka mauki malaikat menyeru titahan Allah ya ma'syaral jinni qad istakthartum minal ins wahai perkumpulan jin setan curi cing setan qadis taksartum minal insi biigwa maneh geus pohara pisan waktu di dunia bergaul jeung manusia nyasarkeun manusia loba manusia anu dijieunkeun anak buah ku maneh wahai jin wahai setan jore maneh baheula keur di dunia ngarusak tatanan kemanusiaan berubah suarana berubah akhlakna berubah tingkahna berubah syariatna sehingga lain nuturkeun syariat Kangjeng Nabi Muhammad nuturkeun syariat nah sia kuari bakal diadili tidinya manusia anu nuturkeun setan teh wa qala awliya'uhum minal insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd cak dukun-dukun teh cak jelema nu nuturkeun baheula ka setan teh nu pernah ka Gunung Kawi teh pernah ka Cirebon teh pernah ka Daeng teh Jawa Tengah dan lain sebagainya di dieu Gunung Karangna dan Banten sekitarna Sukabumi na terus ka Pangandaranna unggal sisi laut mah loba bae kanu kararitu nah ieu dukun termasuk anu sok kadukun anu ngancak-ngancak dan lain sebagainya anu tadi dicaritakeun etalah pecinta para setan para jin ngomongnya na teh dihareupeun malaikat Rabbana he pangeran abdi sadaya deuh istamta badu nabi badin kami teh ngalep senang sebahagian kami ka sebahagian di kami sebahagian golongan manusia osok ngalep senang ka bahagian jin kitu keneh jin ge da sok senangeun ke kami ngaku nyana dirinya ikrar lantaran deuk diadili intafal insubitazinil jinni lahum asyahawat aya anu ku sahawatna bae ku setan jeung ku jin teh diharu-biru ditipu mulai ku ari setan ngajakan ke jelema boga duit hei sia fasilitas aya di sia mobil sia aya sia keur sehat haju siapan ngora keneh duit sia loba babari kan sia mah di pamarentah tikan nyokotan bae korupsi eta teh kapanang panitah aing cak setan atuh deuk naon deui ku ari mah tuh deuleu ku sia hotel sia teh kapan dagang limbah babari dagang limbah mah kapan meuli 1000 sakilo dijual 100.000 batur eueuh nu nyahoeun geus tenang tah mah urusan mah jeung aing ngan ku ari pan duit aya di sia gagah aya di sia malah sia teh kan boga jabatan lurah-lurah bae mah geus tuh hotel nu di imah mah bosen di imah mah ka hotel sia hayang nu jangkung gede aya hayang nu hidung leteng aya ayo sia di Indonesia teh setiap aya kedutaan aya perwakilanana sia hayang Amerika aya sia hayang Inggris aya sia hayang Belanda aya sia hayang Jepang aya sia hayang India aya sia hayang urang mana hayang Malaysia aya hayang Thailand aya komo urang Brebes mah ambal aya Subang Karawang tah mah teu kudu ka hotel tah mah tah di dinya ge kawasan ambal aya
bener pan kanyawan atuh pan malam baru sempak Malaya ditanya ya merekan pan di bordil merekna ge Subang Karawang Cianjur tuh nu numpakanana Bojong Cikupa terus mana di Ketos Putat Pasar Kemis eueuh Cilongok doang koreng mucikarina Cilongok mah sial Masya Allah iya dia diling ke istamta ba'duna bi ba'd kami teh ngalep mangpaat jadi dukun kami teh terus dimangpaatkeun ku kami setan sehingga kami teh nuturkeun petunjuk setan cek setan kieu ku kami dituturkeun ja setan ge sarua bae kadang-kadang nyana ge mentak petunjuk ka kaula akhirna silih berarti ieulah istamta ba'duna bi ba'd tuh sing hade aya di melalui syahwat teh tadi teh ka pelimbah ka pemerintah sing gelincir ku ari mah geus urang mun nyaritakeun pamarentah boro-boro nu dihandapna nu di luhurna bae ge kapan nu geus ditangkep geus jelas nu keur diadili ge nu endek mengarah diadili eta kakarak sababaraha sosok sedangkeun di satukangeun eta ge loba keneh komo meureunana di pusat mah tinggal nyaho dikanyahokeun apa henteuna doang nu kurang di bagus-bagus ternyata diadili komo meureunana nu geus kadeuleu eta geus hese nyaritakeunana kos kitulah setan deres ke pemerintah mata mah digoda ku setan ge deres pelimbah mah jeung pengusaha emang bergelimang dunia ieu mah kiai ditumpakan ku setan cak setan teh atuh gagah ente aya dihormat geus ilmu aya meta atuh ku ari mah sok make atas nama dakwah mantak kunaon neangan dunia masalah engke ge ari geus yen pasantren majelis taklim dan lain sebagainya mobil mah eta engke kakarak ibadah nu bener ku ari mah meta juri teu nguntungkeun numpakan kiai ayo sih ulah sok cicingin saya jadi kiai ge ngamagahan ngaji ambil jurumnya sorok aju cicing bae kos kieu sia jadi wali henteu jadi solih henteu atuh geus nyieun proposal jalurah ge ngabantuan ieu ulah hese-hese lah ulah sok apik-apik atuh jadi kiai mah jang ora keneh kajeun nu apik sia mah ulah bagian nu apik nah ayo jeung aing tuh wauhan si anu ke sagedeng deui ku aing dibawakeun ka dieu calon DPR orok-orok teh nu negara DPR nu negara kajen teh mah urusan negara mah rusak bae penting mah sia mah beli mobil jadian imah majelis salim posong eta kitu bae sih ulah hese-hese geus kere ku kabatur ge sia dikiaikeun ku ari kakara ustad doang isu mah kiai ke lamun geus boga majelis bukan bisa disebut buya sia setan aya we nu ngariung tetangga lantaran tetangga deuk hajat nyana ngarep-ngarep diondang prak teu tolol tetangga teu nyahoeun aing kiai goblok aing teh diondang tolol cak setan tolol goblok pan sia kiaina masa kiai teh diondang masa batur menang berkat esian teu nu pantes ge sia kiaina cak setan telu kiai ge lelu goblok ikan dongeng setan nih jadi siapa cara di setan kabeh pan iya kos gitu tah Masya Allah karim iya horeng Al-Quran qala awliya'uhum minal insi cek anu selaras akur sapagodos jeung setan anu sabundelan jeung setan nyana bisa jadi anak buah setan manusia ngomong di harapan Gusti Allah engke Rabbana istamta ba'duna bi ba'd setan geus dasarkeun ka kami dukun geus ngararaku kabeh jurig-jurigna araya didinya setan jeung jinna termasuk kiai-kiai anu tadina kagoda ku setan ge ieu ngomongna Rabbana istamta ba'duna bi ba'd setan bungaheun jasa lamun urang teh daek jadi anak buahnya na ketika urang ngemat aya bahasa ngemat setan ngemat jin ketika dikemat jin aya aju jin nuduhkeun meulis ya teh tah atuh-atuh ku ari mah alat-alatna naon di antara alat-alatna tah meuli apel jin aya bahasana jeruk jin kadituna
anggur jin ka dituna ayo segala jin petakeun Gusti tak aya engke paranti nu ngematna segede kieu na ge mahal teteh naon eta teh lamun dibeuleum khusus ka ambeku jin mahal teteh sacoel kieu bae teh segede hulu geretan api eta korek api eta teh bisa 500.000 matak ngemat jin teh mahal anu jitu tah seugeut ku urang aja dararatang we lain nu kitu aing mah jin Gusti mah teu butuh urang jitu sia mah kakasia ka dieu datang ka lain eta nu jambringan datang iya daun di ditu cenah tuh aya merah delima gampang merah delima mah dik didatangkeun ku aing ku ari cepat beuli heula tuh aing tuh hayang naon apel jin ya aya tah urang anggur jin ulah sakitu 5 kilo jangan naon tuh boga anak incupan aduh Gusti Allah cabut dah bak aya nomor yang naon ngemak gede ya tah coba tuh tarik gara dina celina ke keluar ge naon cule lain tarik dina tarang mah ya pakuletik tarik dina celina heran ora gede pas di beuteung mah gede jasa waduh tah mah pakuna paku ieu teh anu di luhur paranti kuda-kuda teh naon ngaranna jalosi gede jasa teh mah tuh loba kan cak jin teh loba jadi sukuna engli kan itu ieu mah buatan manusia lain ti Gusti Allah bejakeun kitu bahasa aja lo mana belajar mana teu kudu dibejakeun ieu mah lamun di Ciluan teh datang ditimpa mah liwat tatangga tuh eta lah nya goreng ka tatangga teu puguh tegar ieu nu nyihir jurig teh ieu yang ke diadili ke bakal nanti istamta ba'duna bi ba'd wa balawna ajalana alladzi ajalta lana abdi kuari mah geus datang kana waktu nu didatangkeun ku Gusti kabiyane kuari poe kiamat ungkapan Rabbana istamta ba'duna teh ieu ungkapan tahassur manehna ngarasa kecewa ngarasa kaduhung ngarasa rugi nutur-nutur setan nutur-nutur jurig nutur-nutur jin kitu kene jin ge baheula mah keur di dunia kuarinya na huhaha engke mah begitu deuleu neraka tetep bae ciut jin ge sarua bae yang embung ka neraka mah panas ieulah bentuk bahasa istamta'a ba'duna bi ba'd tahassur ieu teh ngarasa sedih ngarasa hina kecewa nutur-nutur jin teh padahal mah aya kiai nu nerangkeun padahal mah aya ustad nu nerangkeun kurang kumaha di pengajian si ade muriang bae mun deuk ka dokter ge lempengkeun nu nyageurkeun mah tetep lain dokter tetep Gusti Allah kunaon atuh ka dukun panca kiai datang ka dukun mah 40 poe teu ditarima salatna bae ge tah geus dibejahankan ku kiai teh tah ieulah nyana nyarita kitu di hareupeun Allah lantaran nyana ngarasa kecewa anu luar biasa. Wah, ungkapan manusia ibibiti dukun-dukun jeung nunuturkeun kana dukun nu beuli tuyul dan lain sebagainya anu ka Gunung Kawi anu kadugalanana wah macem-macem ngaku ke di hareupeun Gusti Allah dengan bahasa istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladzi ajalta lana tinggal cak Gusti Allah ai geus ngakumaha atuh malaikat geura omongkeun annaru maswaakum tuh neraka kitu tempatna geus nu geus ngararaku jin jeung manusia-manusana heuh geura giringkeun ka neraka jahanam annaru maswaakum ya Allah ya Rabbi anu kuari boga tuyul anu ka Gunung Kawi nyegik ngababi anu ngaorai anu ngamonyet jeung macem-macem eta kaluar tina aturan syara atawa anu tatamba ka juri ka jin ka setan ka dukun nah atawa anu make bahasa suka daerah jin teh make ser-seran nu boga di jeung macem-macem paranti ngagedag jelema ya asal geus mereket bae ge ayo gerak undang jin teh ketikeun suku tilu kali walah napas bahasana kieu bae jin belang jin anu teu belang datang gitu ayo sia ketikeun datang
nggak bentuk aya nu ngabentuk jin aya nu ngabentuk maung enak bosok serang jinna kurang ngerti lain diserang endahan kaserang kan itu aduh hayat kulo sekarang itu udah orang nah, secara lahiriah ke bakal anu dikitukeun dong guling jelema anu kan kaukur di kunapas ulah kencang teh besi keluar kaca papat cirit eta urusan jin ke eleh nama ku hikmat mah ngadu bae jeung hikmat tapi engke ku karamah moal kuateun ku karamah sakumaha teu kuatna ngahareupan mukjizat nyana tuh moal dimurah-murah karamah mah ai lain usumna mah atuh moal ke lamun geus nyaan perang sabilillah kakarak kiwari basa bodoh deuk dikumaha-kumaha ge tapi engke ketika aya perintah ti Gusti Allah nungguan perintah ti Gusti Allah kakar mujizat digunakeun ketika darurat karomah sarua bae lamun lain hasil karomah Indonesia wallahu a'lam merdeka pancana kunaon tuh teu mengakui atuh padahal mah Jawa Timur Jawa Tengah dan sekitarna geus jelas di barisan depan adalah kiai nu berkaromah dongeng kiai nu diseret na atuh ambalaya kuari makin dihilangkan supaya kiai ulah kaharep teuing geus ieu bae politikus dangkal nu dikaharepkeun teh lenyapkeun di sejarah bahkan loba kiai anu di sejarahna dikomuniskeun di PKI-keun masalah kege karasa ieu karusakan anu moal teh ka kiai-kiai deui bae jadi kumaha urang lamun nyaritakeun segala Teku Umar nyaritakeun Imam Bonjol nyaritakeun Ki Tutut Nyadin nyaritakeun urang di Tangerang nyaritakeun Jawa Tengah nyaritakeun Ki Mustofa di Sere di Tasikmalaya nyaritakeun di ditu di Jawa Timur Jawa Tengah barisan depan kiai ketika merdeka lain artina kiai bae di satu kangen eta ge loba bahkan Nasrani ge marilu tapi di barisan depan saha masyaallah urang mun nyaritakeun tah datang ka dieu di paraihan jelema sababaraha jenderal teh mun kurang didongengkeun naon masalahna jeung kumaha masalahna ya Allah ya Rabbi dan lain sebagainya ieu Indonesia nu diseret nu di kiai ieu nu nuturkeun jin-jin nya kuari wah ambalaya balik deui ja kiaina ge kagoda ku setan atuh geus lamun kagoda ku setan kiaina atuh masyarakatna mah jadi setan kiai mah kagoda ku setan masyarakatna jadi setan kuari tuh ieu ke begitu diadili annaru maswaakum sabaraha taun di neraka khalidina fiha tungtungan terus bae bohongannya nama tuh percaya dengan dunia lain dagang lain bisnis endahan ka Gunung Kawi ngabedol khalidina fiha di neraka ngamonyet aya bahasa kieu daripada mararat maning hese sakarat bloon teh teh si jelema neraka khalidina fiha jeung jin-jinna jeung setan Masya Allah nungkap pocong aya pan neangan duit pocong make pocong nunga orai nunga buaya tuyul neraka di nerakana khalidina fiha anu kabawa ku sawah jelema teh nuturkeun sawatna sawat ditumpakan ku setan toelan jelema mabok zina korupsi bali ngabono annaru maswaakum nerakalah tempatna namun nyana ngegelincir kafir khalidina fiha lamun henteu kafir mah ngan nyana teh maksiat mun ditanya saha pangeran Allah ai Nabi Muhammad sia sok salat apa ti lo lebaran doang boga samping anyar nang pamere
illa masya Allah kecuali jelma anu dikersakeun ku Gusti Allah minal auqatil lati yukhrajuna fiha engke bakal dikaluarkeun ti neraka berbagai keterangan aya nu dikaluarkeun ti neraka teh maksudna dek dipindahkeun ka neraka lain pindahkeun ti neraka jahanam di ka neraka jahimkeun lantaran dauhan Allah summa inna marji'uhum la ilal jahim leuwih dahsyat engke bakal illa masyaallah henteu khalidina di neraka eta tapi dipindahkeun ka neraka nu leuwih dahsyat nu leuwih parah aya deui nu dikaluarkeun teh ieu mah deuk dibere nginum lantaran dahaga jasa di neraka teh ieu mah jelema anu di duniana iman mah iman ka Gusti Allah ka Kangjeng Rasulullah tapi mabok bae tapi zina bae tapi korupsi bae tapi maling bae nah ieu engke di narakana tetep dikaluarkeun illa masyaallah ngan dikaluarkeunna manehanana lisur bil hamim lantaran dahaga deuk dibere nginumna cai hamim ai hamim teh keringet jelema anu zina dikumpulkeun ketika jelema anu tadi dikanarakakeun dikaluarkeun dibere nginum cai eta aduh jakna aya hayang ge kopi kapal api malaikat pabrik kapal api lagi geus eueuh wah geus ulah caritakeun kopi susu aya ge cap bendera ya tuh aya ge susu di Sarwiti deui Gusti atuh ngale tuh dina susuna Sarwiti nu mana eta nu sok kusia ditumpakan teh embung lamun eta lembung kenyot kusia nanah meureun ka mah heuh yang sia eta kenyota dahaga lain ngeunaheun ka awak endahan kaluar ti sabulu-bulu getih wah geus cek nya balikeun deui bae ka neraka nu tadi ieu mah sugan teh ngeunaheun jaknya rada tiis panas luar biasa dikaluarkeun dibalikeun deui ka dieu satungtung encan beak dosana nu iman nu mabok nu zina nu ngabunuh diseseh dibersihkeun heula digodog disate di dinya terus mungkin 100 tahun 200 tahun 500 tahun 1000 tahun kakarak urang katoel ku seuneu urang bae ge kembang api na neraka seuneu urang teh kapan ngahumuririna ge luar biasa makan anu kabeuleuh mah teu kuat ku panas paeh pandi ditu mah paeh ieu lah sing hade nu nuturkeun ka setan anu setan dijadikeun pamimpin melalui dukun-dukun urang nuturkeun ka dinya melalui tukang taroh urang percaya ka kadinya atawa setan ajakanana dituturkeun ku urang melalui syahwat ditumpakan syahwat nyana noelan ka urang ayo terus kepar ya mabok ya zina ya judi ya maling korupsi dan lain sebagainya nyalahgunakeun hukum dan lain sebagainya iya engke annaru maswaakum khalidina fiha illa masya Allah dikaluarkeun salat teh suga teh dingeunahkeun dipindahkeun kana leuwih dahsyat aya nu dibere nginum suga teh mah ngeunaheun horenganna leuwih cilaka dikembalikeun deui ka neraka na'udzubillah min dzalik wa min dzalik inna rabbaka hakimun alim sanyana pangeran anjeun Muhammad hakimun sangat bijaksana terhadap makhluk-makhluknya ngadamel makhluk ngadamel pagawean dan lain sebagainya alimun maha uninga terhadap makhluk-makhluknya tinggal sing hade ya urang kuari kurang kumaha Kangjeng Nabi dilahirkan di tengah-tengah masyarakat anu keur jahiliyah alhamdulillah nyaritakeun pangeran nu asli bahwa pangeran teh huwallazi khalaqas samawati wal ard datanglah ka urang para wali-wali Allah suka jero hate urang alhamdulillahirabbil alamin diteruskan ku para ulama warasatul anbiya cek Kangjeng Nabi ka ulama maot teh lanus henteu diwaris teu ngawariskeun kana harta ka ulama ngawariskeun sote ilmu al ulama warasatul anbiya nu neruskeun sejarah nu neruskeun dakwah Kangjeng Nabi nyaritakeun Al-Qur'anul Karim
nyaritakeun hukum wajib haram sunnah makruh ulama-ulama nu dakwahna lillahi ta'ala sampai ka urang kuari alhamdulillah kembangkeun melalui maulidan melalui rajaban supaya nyahoeun alhamdulillah satu sisi Muhammadiyah Persis PKS ngalarang kajeun teuing urang mah terus bae supaya mantap iman ka Kangjeng Nabi iman ka Allah Subhanahu wa taala melalui mana bae geus perkumpulan majelis taklim hayu eusian dakwah asup ke jero hate alhamdulillahirabbil alamin ieu mah nu bakal dibere lahum darus begitu ngagilek saeutik yang boga motor ku ari ngredit Darussalamna leungit tinggal ieu tadi ta annaru maswaakum nu ngredit tidak terkecuali siap dikejeburkeun ka neraka jahanam alhamdulillahirabbil henteu ngajar awab sia berarti sia ye nu ngredit ye kurang kumaha Al-Qur'an masyaallah karim ih sararieu mabok annaru maswaakum lantaran ieu setan dituturkeun zina annaru maswaakum nuturkeun syahwat kadukun annaru maswaakum berikut jeung setan-setan jeung jin-jinan ke bareng ka urang di neraka jeung jin kurang ditanya jin atuh sia kunaon atuh ieu kunaon ngaganggu aing atuh sia teh kunaon daek bae lain kitu atuh ngaranna ge kamu mah jelema bodoh atuh aing kanu pinter mese atuh sia mangsa aing kitu aing greget teh geus atuh aing ge sarua panas geus ulah ngomong geus urang ayeuna make gogolotrokan geus ulah masalah lain kitu jin atuh setan tadina tuh kunaon ih atuh emang aing mah kos kitu tiba lagi aduh iya kafir apa ente masih bakal aya harapan cak setan teh cak jin jin sarua aing ge sarua bareng kayak ka surganya geus inden sia geus inden sakieu keur panasna inden jin ge seuri di jero neraka sia teh kudu nuturkeun ka aing atuh aya ka dinya tukang dakwah ka neraka sarua bae setan sia kunaon aing Quran di aing hadis aing di aing aju kurang kiai teh ilmu di kudu daek atuh ditu atuh sia teh kunaon nutur-nutur aing atuh emang ieu pagawean kos itu gelut kana di jero kiai jeung setan gelut cak malaikat ulah gelut lain waktu gelut ieu mah geus geura nikmati ieu annaru maswaakum dipisahkeun ku malaikat ulah gelut hartina gelut di dieu yes bari sabara lila kiai di dia menurut malaikat dia itu atau 100 tahun kebal kae eta kiai guys neangan tempat nu istiqomah geus lah teman aduh isti sieun jasa tah yalah inna rabbaka hakimun wa kadzalika nuwalli ba'daz zalimin ba'dhum bima kanu yaksibun wallahu a'lam bimuradi wa kadzalika kama matana sakumha kami geus jenangkeun usatal insi wal jin ba'dhum bi ba'd silih nyokot kasenangan jelema nu marasiat jin nu maksiat antara jin jeung manusia jin ka manusia manusia ka jin ketika manusia ngiblat ka jin eta teh adalah keur nyenangkeun jin nyenangkeun ka manusia lantaran dituduh-tuduh kudu kieu atuh jin teh kulantaran dituturkeun ku manusia nyana ngarasa senang deui nyana bebeja engke ka kaumna jelema nurut kai kuai dipegol-pegolkeun jelema nurut sebunga amat lain bunga-bunga di urang mana eta bojong kayaknya aing diundang deui ku yana ayo aing senang jasa jangan senang jasa jana lamun ka mamada kudu lapor wae ka aing cieun jasa ka aing bloon henteu tak urang lamun dideuleu ka jerona nu sok lemat jin kos kitu nyana balik ka ditu ka nagarana seserian senang aing
malah aya kiai anu nurut ka aing tadina nyana urad wiri salah lain malaikat tuh datang rombongan aing nu datang atuh ku aing kana ku ari geus anak buah aing mati ahli hikmat aya ti pedagang aya ku ari tuh lu eta anak buah aing kolol tajin susurian bae aduh Gusti Allah aing ajak atuh jak baturna pan aing ge can boga perusahaan ayo aing diajak sia ieu bojong tanya tadi si kupaya tadi sok ngemat sok urad wirid bae ti penting teu deukeutan Gus sia geus kudu proyek aing bae sia kadinya geus tapi sia kudu mayar ka aing tetep uang jago jadi sarua make uang jago segala aduh ayat aja keur ngawirid bae mulai hadir ditepak-tepak saya tak ulah sieun rada kebencong-bencongan gitu sial lu datang dah wirida kurang hebat beureun ieu menyana kurang mantep nu datang bencong tolol ulah sieun tetep sia kuari mah geus lulus ya di mana-mana ganggunakeun kemat saha di dieu ngaranna aing Nirjan mah Haji Nirjan tuh mah ieu mah Nirjan kok suara udah jadi kieu aing kungsi edan aing mah aya nu waujin edan tenang ke meme kula aya anak kula heula saha ngaranna Cunghin mah dan itu Cina emang keturunan Cina ya mantap loba tuh ngemat di Cina ya datang bahasa Cina tak kos gitu siapa dengar dia gitu sararia aja saja ayo lu kali wa kadzalika sakumaha jin jeung manusia anu mbara siap yeun kasenangannya na papada nyenangkeun manusia nyenangkeun ka jin ka setan lantaran dituturkeun jadi senang setan kitu kene manusia lantaran nyana teh geus diaping ku jin ku setan senang manusia seperti aya nu nuduhkeun percaya bae ka setan jeung jin teh jin senang dipercaya deui matana usatal insi wa jin ba'dhum bi ba'd nuwalli ba'dadh zalimin ba'dha cek Gusti Allah teh kami ge sarua bae deui nyin asih-asihan nyin sosobatan nyin daerah nyin wilayah ba'dadh zalimin ba'dha sebagian nu zalim kabeh kana sebahagian deui mayoritas di kalangan pemerintah tek ningali masyarakatna loba anu mararabok loba anu zinah loba anu maling pemerintah makin jadi dimimitian ku lurahna nu teu beres naik ka camat-camat ge sarua sebahagian camat aya nu bisa dikolingan ku lurahna naik ke bupati nage atuh tadi nage nyana beak jadi bupati nage sekian M ketika jadi bupati kalkulasinya na mimiti narik modal heula kadua kaditu nah hayang untung berlipat ganda berarti korupsi saha eta nu nitahan kitu ajaran Islam mah ketika jana kembali ke ajaran Islam nya lagi ngerajen hatena tapi pan setan numpakan bupati numpakan wali kota, numpakan gubernur, numpakan menteri, numpakan presiden. Iya Qur'ana sakedar nyahokeun bae. Sugan teh amat teh ditumpakan ku jin jeung setan eta pamarentah. Tah Qur'ana wa kadzalika nuwalli ba'dadh zalimin ba'd. Masyaallah. Lamun nyana sadar ketika ngadayekeun urayat Al-Qur'anul Karim ti kiai anu lempeng menuju Allah ngerenyet sarua hatena nyana ge datang ka imah aduh salah ngagunakeun aing teh aya tanah 05 kali dijual ku aing
Aduh pusingnya engke di akhirat aing kumaha ieu bener ge cek bupati tenang sama urusan anak ge tinggal takol bae ku urang bosna titah mayaran deui nu geus dibayaran hayang aman bayar deui aya nu 3 kali mayar bos teh apa mesti kitu cak Al-Qur'anul Karim kongkong balingkong sarua bae nyen persekutuan jana jeung cabat jeung bupati andai kata kitu misalna tapi sigana teh jauh ti kitu nah mulai kuari merenungnya na aing ieu ambal aya mobil mah ieu hayang nanaon ge bisa ieu aing ieu nanaon ge bisa tapi engke di akhirat kumaha keur lempeng hatena jol sinirjan cengeng lurah cengeng bupati cengeng jangan begitu ini kan zaman internet masa baru segitu aja nanti selesai menjabat tobat no problem jurig sebagian bahasa Inggris tolol tah ayo bae heula kuari mah ngompang-ngompang heulana mungkin dia setengah jawab enggak jawab mah hese itu cenah loba anu di kandangan lah so di kandangan mah bagi doang ke jeung polisi bagi doang ke jeung hakim KPK disogok geus main sogok-sogokan no problem sial teh setan goblok biasa masyaallah ya terus ya merenung hanya 10 menit tapi setan numpakan terus ngadaku setan keluar deui jeung babaturanana hei berak geus selesai itu di ditu encan geus selesai geus asal SPPT itu kudu aya aja BJB geus ngaran saha jieun Gusti atuh SPPT na geus bae ditanda tangan engke ketika beres itu nyana itu naon kitu nu bogana kata geus nu bogana engke bayar deui ulah hese kuari mah jeunan bae heulana numpang meungpeung hayu bae heulana engke kumaha eta lamun ka ditu lah tuh bupati teh geus aya dileungeun aing tenang nyana asal boga bagian bae minta 30% ka aing nu bener sih kiai ya kira-kira lah gitu yang penting aman bae hayu bae geus heulana oh ya ketika ngadenge deui suara Al-Qur'anul Karim asup ka jero hate nyana ceurik di jero kamar merenung deui bae setengah jam nyana merenung sah pamajikanna ge ka kunaon sih merenung teu kunaon ada parusing bae saeutik keluar deui budak beres kan atuh ih boga pagawean sakitu ge hararese mumpung yang jadi lurah hararese amat sih lurah geus boga sabaraha pamajikan ulah ngomong-ngomong nu geus dikawin bae yang 7 emang menang cak Al-Quran ulah ngomong make Al-Quran ya duit tak gerang maling mah tuh kudu make kos kitu tah ngaranna doang teh mah ditikah ge anu di luar eta ge loba keneh geus ulah teh urusan aing teh mah engke dia teh jeung malaikat ya aing mesti wau jeung malaikat setan bisa aja setan numpakan kana di moal digusur ku KPK lamun teu milu jeung setan geus sabaraha di zaman kuari di SBY BG anu mengarah ka nyana geus aya tapi nyanana kan bisaan sebagai sakumaha baheula geus mengarah ka suarto-suartona bisaan dan lain-lain sebagainya terus bae kieu ieu horeng Al-Qur'an ieu mah keur nyaritakeun Quran sugan teh eueuh di Qur'anna horenganan ieu talar ieu Al-Qur'an ieu talar ge abeh kapanggih urang jeung lurah jeung camat jeung bupati bacakeun ayat ieu sia mun teu dirampe Wakadzalika bacakeun ye kipunoli di ditu di pendopo ye wakadzalika nuwalli ba'dadz zalimin ba'dhum bima kanu yaksibun lain ka nyana bae kakamehan ngan nyana anu digigireun kula nyana bae geus diseuseuh ku aing sia nuwalli padahal loba lain nyana ge ki tukang dakwah teu waranieun nyana ieu ngomong di hareupeun bupati mah beuseuh teu dibere bedakeun ieu nuwalli ba'dadz zalimin ba'dha masyaallah karim wa yadkhulu fil ayati jami'u may yazimun nafsah dina ayat ieu teh asup jelema nu ngazolim ka dirina sorangan dibabawa ku setan aw yazlimur ra'iyah atawa ngazolim ka rakyat at-tajir yazimun nasabi tijaratihi as-sarik yazimun nasabi sarikatihi as-sultanu yazimun nasabi sultanihi pedagang ngazolim ka masyarakatna ku cara dagang nanyana ngabohong terus-terusan
timbangan anak jangan meuli manu ieu jangan ngajual mah nu ieu nyin keuntungan anak lain 50 deui 100% teu bah teu nanaon ngandeulekeun ke di akhiratna eta kapan dibawa ku setan kan aya perdagangan teh nulungan masyarakat nu butuheun kangkung aya di nyana katulungan ka hayangna dengan harga anu selaras kan ngeunaheun masyarakat butuheun piring di dieu aya nu dagang piring hargana akur jasa jeung pasaran kan ngeunaheun masyarakat butuheun ieu teh aku benda eta masyarakat butuheun kura gaji masyarakat butuheun aya nu ngajualna kan ngeunaheun sesuai jeung aturanna ieu mah henteu wah komo nyokot kita nyung priuk langsung ti dituna ilegal barangna teh watuh sangeunah-ngeunahna kitu keneh rokok dan lain sebagainya teu aya perpajakan dijieun ku nyana pajakna sebab nyana wauheun izin menteri perpajakanna nyokot nu ilegalna ku nyana ditendenan di dinya sabungkusna bisa-bisa manehanana meuli teh hanya 2.000 3.000 dijual ku nyana 10.000 15.000 deuk kumaha coba emang aya kieu nu kasih loba omong sia mah teh rahasia perusahaan kok kieu nyaho bae atuh aing pan di jero eta atuh kieu ge ka neraka ulah loba omong kumaha iya tajir komo soal beli jual beli tanah dan lain sebagainya komo sama jual beli soal showroom komo sama jual beli soal ya Allah ya Rabbi iya goreng ayat di dina ayat baeta diterangkan ku Kangjeng Nabi at-tajir yazlimun nas pitijarati pedagang hazolim masyarakat dengan dagang as-sarik yazlimun nas bisarikoti tambah jelas penyolong eta mah geus jelas mah ngazolim manusia ku nyolongna ieu as-sultan yazlimun nas bis-sultan pemerintah ngazolim ke masyarakat dengan kasultananana dengan jabatanan teu nyaho-naon rakyat mah tita ieu hasilna bawa ka ditu semestinya dari rakyat untuk rakyat kembali ke rakyat tetapi kan ieu mah teu ka rakyat mah sabaraha jalan kumaha duit lain sembarangan loba jasa di Kabupaten Tangerang tapi aya pernah selesai jalan jauh ambualaya duit mun kudu kukura dicaritakeun mah lain kudu ku aspal di aspal lagi ku perak bisa sebenarnya mah lain lalagaan masyarakat kesulitan teu kudu dagang cokel perak wae di jalan jual rapih kabeh teu kumaha deui pohara jasa pendapatan APBD Tangerang teh kitu keneh kota kitu keneh Serang komo urang mun nyaritakeun Banten hasil di Kesultanan Masjid Banten leuwih gede hasilna per bulan dibandingkeun jeung APBD Serang emang kumaha gitu dikamanakeun eta duitna iya as-sultanu yazlimun nas bisultan masjidna kitu-kitu bae makamna kitu-kitu bae kok gedean pendapatanna leuwih tibatan APBD Serang Masya Allah, deku mah nu mentak perebut kerajaan di ditu, nu ieu menang, nu ieu eleh, ke ieu menang, ieu eleh, terus disidang. Henteu mikiran nu sabenerna anu dikembangkeun ku Sultan Banten teh baheula teh naon nu sabenerna kok bisa jadi raja. Ilmu kesultananana naon atuh eta bae teh angan ilmu kesultananana perlu riadoh, perlu guru ka mana kudu guruna, lain kudu hantem-hanteman model kos kitu. Ieu mah keur carita wa kadzalika nuwalli ba'daz zalimina ba'd. Pemerintah ngazolim dengan kepemerintahanan geus karasa ku urang duit anu diangkut ka ditu sabaraha anu dikembalikeun sabaraha gecerit rakyatna buruh bae geus ka mana mestina atuh ieu teh pancena aya pemerintahan pemerintah teh pan ngurusan rakyat kami sebagai buruh di Jawa Timur di Jawa Tengah di Jawa Barat daratang mesti ka mana atuh kami minta perlindungan anak pan beuteung kami malah aparnya nama pan naik mobil pancena ieu teh negara hukum aya pemerintahan anak kami lapor ke pemerintah dikembalikan deui ka rakyat kudu kumaha tuh aing jeritan buruh geus teu didengek jeritan fakir miskin jeritan dan lain-lain sebagainya ieu horenganan ieu mah keur nyaritakeun ayatna as-sultanu yazlimun nas fi sultani lamun atut makena seragam 1,5 miliar pakaianana kok aya rakyat anu teu dahar atuh bere bae tah secuil mah atuh teh kadinya deuk kumaha tuh hantem-hanteman amat lamun dicaritakeun mah kula ka Pangalongan kabeneran kapanggih jeung anak anu boga perusahaan batik anu baheula bapana teh ieu khusus nyeunan batik jang keluarga Soeharto
kula nanya berapa duit situ waktu di zaman Soeharto batiknya itu per orang. Itu harganya ada yang 500 juta. Batik 500 juta. Sampai termurah batik itu 100 juta. Tama teu kudu aya ASEAN beureunya. Urang mapan ku ari hareudang yang batik tinggal batik. Nya mah nu kamari kapanggih deui tah jeung perusahaan anu sok lah geus teh eta hargana termurah eta 5 juta termurah teh 5 juta aing mah kumaha heran aing mah make eta gaya jasa beureunya gaya jasa beureuh geus kali itu teh kudu dicaritakeun 100 juta 200 juta 300 juta setengah miliar mentak eta atuh teh sabeuleuh gejer awak pakeana 1,5 miliar encan jam encan cincin encan kalung. Jadi lamun jeung kalung, jeung ieu eta sabaraha sementara disatukankeun nyana aya kene masyarakat nu teu dahar. Ya Allah, eta keur carita di ditu, gua di Tangerang mah bejakeun ku aing. Emang kurang gitu, aing kabere pan. Bener pun. Ayat Gusti Allah ku kabeneran jasa. Wakadzalika nuwalli ba'dadz zalimina ba'dha ya Allah bima kanu yaksibun numantak kaditu cek Ibnu Abbas teh idza radhiyallahu an qaumin wala amrahum khiyarahum wa idza sakhatallahu ala qaumin wala amrahum syararahum. Pemerintah tergantung rakyatna, ulama tergantung rakyatna. Nu paling pertama sabenerna mah rakyat, sebab rakyatlah anu menta diurusan. Ieunlah perwakilan. Setelah perwakilan ngerancang undang-undang, nyeun angsongkeun ka eksekutif pemerintah. Pemerintah lah nu bakal ngalaksanakeun. Berarti kan timbul ti rakyat. Sarua baik di negara demokrasi maupun di kerajaan rakyat aya usulan ti rakyat ka rajana iyalah mesti diselesaikan. Jadi raja menyelesaikan jeung melaksanakan dan melesaikan hasil daripada inspirasi rakyat. Jadi rakyat nu sabenerna mah nu pertama nu kadua adalah pemerintah, katilu adalah ulama. Idza radhiyallahu an qaumin di mana Allah ridwan ka masyarakat wala amrahum khiyarahum Allah selalu ngutus pemimpinna pilihan rakyat musyawarah ieu negara urang beberes yuk urang ngajadikeun presiden teh kan geus aya di ditu teh endek aya ti Nasdem aya deui ti Hanura aya deui ti Golkar aya Ical kan aya deui anu geus jemrosan teh siapa nu nyaho aya deui Hanura hati nurani rakyat masyaallah ngeunaheun kadengena Wiranto eta mah aya deui eta minantu Soeharto saka ngaranna tuh sia geus kaberekan jadi nyaho aya deui nu sok mamau gitar teh hanya gitar tua eta rek jadi presiden hayu tah loba pikiranku urang. Kemudian muncul deui ku ari Jokowi engke bakal aya muncul deui ke wanita sanajan dilarang ge ieu ku ari keur digodog walaupun ku kumaha ge sementara ku ari geus diperbolehkan wakilna ti Chinese Jokowi wakilna Chinese temen paeh pan nya nu naek presidennya kitu kere undang-undangna baheula kan teu meunang non muslim jadi pemimpin nomor 1 nomor 2 tapi ku geus dimimitian ku Jokowi lamun engke kajadian kaditunda bakal kumaha dipimpin ku Cina aya kiaian di jerona aya ustadan di jerona dan lain sebagainya aturan-aturanan geus nah ketika Allah ridhoan ka kaum deuk nyeun karidhoan Allah engke bakal ngutus seorang pemimpin modal kamari dat Gus Dur kuat jeung teu kuatna lain urusan. Tetapi ketika Allah bendueun wa idza saqatallahu ala qaumin walla amrahum syararahum nu bakal naik jelema-jelema anu kos karari itu bae. Eta teh kapan calon pemimpin urang? Urang can meneliti kumaha salatna walaupun urusan pribadi. Tapi kan barometer, kumaha zakatna, kumaha puasana.
eta kan jang urusan dirina bae geus bener apa henteu ieu kan urusan halayak ramai sa Indonesia jadikeun barometer kepribadianana teh eta kos kitu walaupun cek sebagian itu urusan sendiri urusan pribadi tawa jangan tapi kan leuleuh pribadina heula lamun pribadina bae geus maling atuh ka urang mah dicok-corokan. Iya, tinggal pemimpin. Nah, tinggal kumaha ieu kahareupna. Artina Allah ridhoeun apa henteu sih ka negara urang rakyat Indonesia. Ketika nu muncul nu kararitu bae berarti Allah can ridhoeun. Bendueun Allah ka masyarakat. Ketika Allah bendueun, tungguan siksa Allah ti kaler ti kidul ti wetan ti kulon. Tinggal kitu bae ialah wa kadzalika nuwalli ba'daz zalimina ba'd. Kitu keneh sakumaha nu tadi jin jeung manusia silih nyeun kesenangan nuwalli ba'daz zalimina ba'd kami nyeun kekuatan kami nyeun sosobatan kami nyeun wilayah kami nyeun pamimpin nuwalli ba'daz zalimin sebagian zalim kana sebagian deui nyeun persekutuan nyeun persengkokolan antara nu zalim jeung nu zalim partena partai zalim didukung ku nu zalim organisasina organisasi zalim didukung ku nu zalim tunggu tanggal mainna tinggal tungguan siksa Allah subhanahu wa ta'ala. Dek kumaha coba di harapan orang kumaha sebagai masyarakat Indonesia bagian daripada masyarakat Indonesia kula ikutlah memikirkan saha atuh neuk nararaekna ieu aing teh pan berakyat nah alah ulah didenge cenah kieu kos kitu sabodo aing mah didenge teh didenge tapi kan mikiran mata kieu loba nu ngadaengkeun kula mah kumaha cak kiai bae cenah mun cak kiai kadinya kumaha tah ieu geus aya ieu lumayan ieu jang jual beli ieu. Nah, lumayan ya asal geus aya suara kitu bae kula mah nungguan kiai cak kiai kadinya cak kiai kadinya geus atuh tenang aing can diberena naon ke lamun gede sia ge dibere sia mah saeutik bae aing nu gedena emang kumaha gitu pan ieu ba'da zalimin zalim aing termasuk jelema nu zalim atuh zalim deui ka sia ieu mah teu barenna ieu mah nuwalli ba'da zalimin ba'd moal bisa nyara korupsi lamun teu persekutuan jeung teu persekongkolan mual janam mabok lamun batur anu sapa godos nu mentek ka dituna teh man ana zaliman sallallahu alaihi jelema nu nulungan jelema nu zalim deleukeun bakal dilindih ku Gusti Allah ka zalimana dadang eta jelema ieu partaina zalim kuari ngadukung ka nu zalim bakal kabagian ka zalimna kiai kuari ngadukung kadinya deleukeun kahirupan kiaina elmuna moal manfaat kajen ku kumaha dipaksakeun sebabnya geus dulungan jelema zalim sallallahu dilindih ku Gusti Allah oh sia ngadukung kadinya lain ngadukung ka syariat geus tuturkeun ku sia berarti sia teh nuturkeun syahwat anu tumpakan ku setan ayo tuturkeun ku sia boga mobil mah boga motor mah kehilangan mutiara nu tadina ngaji di majelis salim aya 100 200 kuari tinggal 15-an haju kuari hujan diprekeun ku nyana prek kagok tuh kan kos ari itu ieu akibat tau dia tutulungna ka mana hadis ieu teh nyokot tina ayat eta man aana zaliman sallallahu alaihi tunggu tanggal mainna mata urang ngadukung si eta aing cilaka moal ngadukung si eta cilaka moal kudu kadinya lah teman-teman orang zaman penting macam nak beli mobil ai kadinya urusan nama tolos taringgalkeun ku santrina bebeja duh tadi macam santri aya bae 78 wari aya 20 ge bangun deuk baralik bae kudu bebeja ra ka ditu ka bupati ih masuk gitu cenah emang aing mah kitu emang jadi sasakala saya teh kos kitu eta sasakalana gara-gara ngadukung kos itu salah berarti nuturkeun syahwat setan berarti babaturan jeung setan ilmu Allah moal daekeun ngahiji jeung setan tinggal kitu bae mun ditokngolkeun ieu ayatna ieu kakarak sebahagian mentak annallaha idza arada bika min syarran wala amrahum syararahum di mana bada deuk ngahancurkeun masyarakat budaya jeung agamana nu maruncul jadi pamimpinna engke bakal nu garoreng bae dipilih ku rakyat beuki hancur beuki goreng tunggu tanggal main siksa ti Gusti Allah mantak loba kiai kok salila ngajabat SBY keur carita loba amat siksa kula tidak ngomong ieu mah carita-carita ti batur wallahu a'lam kumaha cenah kiai wallahu a'lam geus kitu bae pokona mah nu jelas mah kaharep heula nu geus bae heulanan ieu nu kaharep nu bakal calon pemimpinna bejakeun ke masyarakat sigade salah milih emang kumaha kitu ulah salah nutu mere udah pilih
siapa blon siapa blon ningali deuleu Abu Rijal sosok Abu Rijal na deuleu zahir jeung batinna dan lain sebagainya. Oh cedak kiai mah nu rada we atuh nu rada mah eta nu jenggotan. Aduh siapa udah cocok banget tolol. Wa kadzalika walli ba'da zalimin ba'dhum bima kanu yaksibun. Silih dukung nu zalim jeung nu zalim deui, silih ajukeun nu zalim jeung nu zalim deui, persekutuan jeung persekongkolan bima kanu yaksibun. Kana naon nu kumanehna diusahakeun, akhirna terjadilah seperti kos kieu. Ieu teh ku rakyat keneh bongan urang milisi eta DPR-na. Bongan urang milisi eta DPR-na panjana nu neuk mamawana ieu nagara teh pemerintah nu bakal ngalaksanakeun anak kiai ilu ngadukung ajur kabeh. Wa kadzalika sakumaha jin jeung manusia anu persekongkolan persekutuan nyeun sesenangan dikanarakakeun sarua rakyat jeung pemerintahna ge anu zalim bakal akur sarua annar maswaakum khalidina fiha na'udzubillah min dzalik. Mantak mah hese teh jadi kiai mah sanggeusna cicing di imah. Keur mondok mah ngaji amil jerumnya bisa. Ngaji alfiah juar pak belum bisa. Naik guru tulusulu kudul cuman naon kita jamu jami alhamdulillah. Naik samsia kudu bisa. Maca tafsir alhamdulillah. Jadilah ka imah magahan ngaji. Masyaallah mantep. Ternyata teu boga pagawean batin didatangan ku lurah, datangan ku camat, datangan ku bupati. Oyag hatena, milu ngeungkeuy ka ditu, eureunan jadi kiai. Pagawean kiai teh roja'na minal jihadil asghar ila jihadil akbar. Urang balik cek Kangjeng Nabi teh tina perang leutik menuju perang gede. Balik di pondok tas perang jeung hawa nafsu di pondok teh. Ngaji gadakom 10 tahun 15 tahun balik ka imah raja'na minal jihadil asghar ila jihadil akbar. Kudu boga pagawean batin di imah teh atuh teh. Ketika jeung tatangga teu ngondang tiis alhamdulillah. Ketika aya batur nu ngomongkeun alhamdulillahirabbil alamin. Ketika aya batur nu nyaci maki alhamdulillahirabbil alamin. Kok kiai alhamdulillah aing mah teu rek ngaharep ka sasaha da ka Allah tiis aing mah. Batur dek kumaha ge aing mah sabodo bae. Nyarekanan ka aing heg bae, da aing teu salah-salah teuing. Batur nyaci maki ka aing heg bae. Batur dek kumaha ge heg bae. Tatangga sekitar ka aing mah ja aing mah teu rek ka manehna dek ka Allah. Teangan ilmu nu kitu geus boga pagawean. Penting hudang tafakur, salat, zikir, geus tentrem kiai teh lain haju mimilu ka golkat. Na'udzubillah min zalik wa min zalik mun aya geus kiai nuturkeun golkat na'udzubillah min zalik wa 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 min zalik. Naon eta kunyaho jerona ente mah teu pernah nyaho dongeng geura jeung nu dilaluhur. Dongeng geura teh lain eta bae berbagai partean anu aduh teu bareres. Ieu keur carita dek dukung mendukung kudu nyaho posisi kiai di mana ayana. Tah, nu bagus mah geus ngadoakeun bae kiai mah tuh. Boga pagawean sorangan, zahirna magahan ngaji, batinna keur ka Allah, tentrem ngeunah. Tapi lamun zahir jeung batin ngahareup ka santri, ngahareup ka masyarakat, ngahareup ka pangajian, zahir jeung batin cilaka. Zahirna ngahareup ka masyarakat teh keur ngaji, batinna mah ka Allah, hayang meunang ridho Allah. Ketika aya nu teu ngaji-ngaji kajeun, ketika aya nu ngaji bae di hadapan tanggal lamun no problem. Ketika anu ngaji di majelis taklim tapi nundutan bae masalah enggak sama urusannya anak urusan orang mah ngaji bae nyampaikan hate mah hayang meunang ridho Allah teu hayang dimulya-mulya teh tah eta kakarakos kitu jadi geus boga pagawean anu leuwih berat di batan partai batan organisasi ka Allah ngaleungitkeun nafsu-nafsu nu tadi nu jadi kendaraan setan ilah supaya ulah tergelincir lamun kiai geus mengarah ka dinya. Insya Allah ke rakyat mah nuturkeun ka kiai yuk urang jadikeun ieu presidenna ieu nu mata kabeh ka kiai bae ieu lumayan ya nama gitarna kolot ieu siap aya sakumaha jin jeung manusia anu tadi silih sesenangan dikanarakakeun ieu ge sarua ba'da zalimina ba'da
sarua nyen persekutuan persengkokolan baik organisasi nu teu eceuk partai nu teu eceuk pemerintah nu teu eceuk didukung ku rakyat nu teu eceuk sarua nu teu eceuk pada nu teu eceuk deui wa kadzalika sarua annaru maswaakum khalidina fiha na'udzubillah min mudah-mudahan urang kabehan dibuka mata hati urang sehingga nyaho kana bener jeung hak urang bisa ibadah ka Gusti Allah nuturkeun nu balalener melalui syariatna ngaluarkeun anu zarolim nu diajak ku setan-setan sehingga urang maut husnul khotimah amin ya rabbal alamin ya ma'syaral jinni wal insi wallahu a'lam